bola menang, tetap semangat dan update. Kamana nu liar teh nya wayah kieu can muncung-muncung keneh irungna. Mangkaning paket skincare geus rek datang ieu teh. Duitna encan aya. Ah, ampun ah. Ah. Ya, nepi euy. Nepi jang nepi. Ai. Turun sia. Ih, ketek aduh. Cing dagoan heula. Di dieu diuk diuk. Diuk diuk diuk. Nah, kitu. Rek ulin ulin. Ah, balik heula ya. Duit menang ya. Assalamualaikum. Anjir. Kamana nya? Bebeb teh. Ah, duit menang. Nah, dijawab-jawab atuh. Duit yang duit, duit. Asik, aduh kebeneran paket teh. Asik, duit di mana? Ini ieu lah panas. Maaf ya ayang. Tenang naon. Lain. Tuyul dari mana? Di mana tuh? Nya. Mana? Duit. Mana duit? Makanan mana? Kumalna. Manggi diganong. Akan kudu make susu. Mah teu kudu susu. Make naon atuh? Hideung. Ayeuna di mana tuyulna, Aa? Di payun, Neng, di payun. Ya nempo. Sieun ah, tapi hayang nempo. Jadi penasaran nya. Astagfirullah. Mana eueuh tuyulna? Aya, fokus, fokus nempona. Aya tuh. Ini geuning kitu buluannya. Tuyul teh. Nah, hasil euy aing. Beres proyek teh mah. Ah, ieu. Euy, kumaha engke ah aing tuh dukungan aing ieu. Saya kan buat capek bae. Nah, tamat lah. Duh, duitna ge geuning euy. Beresan di dieu ku aing. Duh, bener-bener ieu mah aing rek nulungan tuyul. Kalau aing kapadogan ku tuyul itu harap jadah teh. Ayo cenah teh. Aku nganter aing cenah. Ayo buru ka dieu. Lah aing geus bentok. Assalamualaikum. Salam. Karaya eueuh. Aing mah. Asup. Oh, asup siap siap ayo. Yes, bantu saya mah. Oh, nah. Naon, naon. Biasa itu teh. Oh, oh benar. Itu duduk duduk. Oh, siap. Oh. Yuk, ya kajian menang yuk. Aja menang. Tahu Nah, beres euy. Kajian jauh tah. Cair sih kalau aja. Nyariin duaan ini mah. Sama siapa, Bang? Heeh, duaan teh jeung makhluk astral. Mana pena ya? Oh, po'o. Tah, gelasna. Enak mungkul pena yang lagi. Geus eta we teh tawar. Aduh. Ya, itu pun teh kumaha ieu? Aduh, aing mah. Ye, puh. Tadi karek duit geus sarua. Geleungit duitna eueuh pake rek mayar DP teh. Bingung pan. Dong. Leungit cenah duit tah. Sia terus itu kitu kumaha? Yang geus ke itu tukang dukun itu bere ngawadang oge daekeun ka urang. Korban atuh kieu mah. Yo geus ayeuna mah ieu dieu ngaropi heula urang aya yang dukun heuh. Nya kudu aya ieu nah. Heuh geus atuh. Kedeung tah ngaropi ngaropi tah. Heeh. Kedeung ya. Aing rek yang dukun teh duitna leungit oge. Banyak. Ayolah, ku aing Allah ku aing daekeun da. Assalamualaikum. Salam. Eh, naon? Aing aya proyek ye. Proyek naon ah? Newak tuyul aya sia teh lah kungsi lain newak tuyul newak bayawak teh bisa lain. Nyari newak bayawak mah dumuk nya. Nyai newak tuyul mah nya nyaho teuing da geus hilang sabaraha taun. Poho deui bating aing carana ge. Ah, geus bisa geus hayu lah. Tong Eh, gitu. Jasa duitan eueuh. Ya aya paling beri nasi padang lah. Wah, padang mah teu ti bangsa poe Kalau meureunna. saya ini kemangke saya gerak ganti atuh berapa dukun kit ke situ bangun aing mah. Eh, nya kalem we atuh. Ke mana eta? Enggak lah. Oh. Ayo, Ayo. Bos, eh, tinggal deh mentok. Heueuh nya leurat teuing. Coba kieu can balik kana wae ampun ah aing mah. Loh, tinggal. Ngopi eueuh, Bos. Kok sama rangkong aing cicing wae. Wah. Hilap aing ah ngobrol oge. Tah, Dek nyambung. Iya. Aya naon sih ieu teh? Itu udah ya. Nah, Bos, nah jadi ieu. Oh iya, Oke. ya. Heeh. Maha. Oh, jadi masalahnya geus dibejakeun can. Bahwa Geus. urang teh masyarakat kan meresahkeun, geus tanah duit. Geus siap pokokna mah. Oh, kira-kira iraha ye urang beraksina gitu. Nah, eta kumaha di siapna. Nyarek ayeuna hayu urang mah. Ayo yang gaskeun. Kemana ganteng ah. Itu kan kenangannya tuh. Ulun. Mah bos, rek ayeuna. Ayo, Kalau mending Ayeuna lebih beres. cepat lebih baik gitu. Ah, tahu nya kan warga nu lain. Wah, barengan heula yo. Oh, ayo geus barengan heula yo. Kela, kela, kela. Ieu teh urang jual ka saha nu dicurigaina. Eta tadi ban si Jena nu ningalina. Oh, ah sia nah. Ramen. Hah? Ramen. Bang Sarmin. Heeh. Udah, urang kamari kan ningalina mah sorangan, tapi mana nuduhna duaan jeung budak. Eh, duaan. Bener. Heeh. Awas aku lamun ka lain ke saya ngerakeun soalnya ye urang semua dukun soalnya ye. Oh, ah. Heeh, emang urang teang lah gitu, urang empit tuh kan. Ayo. Ya. Ayo, ayo. Eh. Ya, ayo Bang Sarmin tenang. Heeh. Bener. Coba, Los. Naon? Ningalikeun heula. Terawang heula, terawang. Ayaan emang lagi. Aya naon? Hah? Aya naon? Aya isian di mana? Oh, ayo emang kosong itu. Kosong bener jelema. Bener tapi deh nya, tebakan apa ya? Sing bener atuh nawang teh aing ah. Oh, oh, kumaha sih? Lu bener aya budak di dieu mah. Bener aya. Bener ya. Bener budak. Di dieu aya. Tuh, nah. Kieu. Eh, urang kumaha mah? Urang aing saya ieu urang urang ge. Eh, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aya Mang Bento. Heeh. Rame-rame naik naon? Bento ya ngobrol heula bedeng. Oh, Nyemah, nyemah. Emang. Heeh. Mangga mangga calik mangga. Ayo. Calik calik calik. Sambil mau. Bade ngaropi. Nah, ya masa kopi. Nah. Heeh. Mangga mangga ngopi ngopi. Sampean ya. Oh, sampai bisa ya kopi nya. Aduh. Ah, sok ngopi ngopi lah tuh. Aya priyogi naon ieu? Rame-rame. Jadi dia ya, Bang. Hampura ieu mah sawisananya. Abdi teh ka dieu teh. Ieu mah bade ngemastikeun. Nya. Nya si Jena teh cenah kamari apa jeung amang teh. Budak. Duh. Apa sih aing kanyahoan ieu? Ya sok. Ngaropi ngaropi. Nah, tapi nya Aing sok ngopi heula ngopi. Tapi ah, ayo mangga mangga. Mana mah ieu we. Siapa tau ngopi lah, nah lah. Para-para itu aja. Cicing we. Ngeunah ya, ngeunah ngopi ada. Ah, rungit meureun ah. Ah. Gelap ai. Ayo sok mangga mangga kopi na mangga. Oh iya dah, mana. Ah, nana yang nana. Cicing sia teh. Ai sia kunaon? Eta tukang sia. Naon tukang aing helm? Budak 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 tadi teh. Wah, sudah mana ah. Ih, sia mah. Naon? Hanya tadi nyokot duit sia eta. Oh, berarti benar. Hanya tadi anu nolak di dia. Oh, berarti ieu mah. Bener ieu mah nya. Wah, Ai ieu duit aing aya keneh ah sia mah. Ih, sok terang percaya bener tadi aya tukang sia. Nyokot teh mang, ayeuna mah jujur nya hampura ye lain nuduh lain suudzon urang mah. Jadinya emang benar nu tuyul. Soalnya orang mau buatan orang ye. Soalnya mainnya rada bisa ye. Yang kan pas gitu. Oh, kayaknya dirinya mending jujur we daripada orang bawa ke RT nyerahkeun. Ah, kumaha aja mang. Daripada kurang ini dibawa ke RT amang sok. Kumaha nya? Heeh, amang teh panggih. Nang di mana? Di jalan dek usaha da poek bingung manggih. Ya masalahnya jadi korban. Urang teh leungit wae. Mang, baru si horeng berenang. Da tadina mah teu boga pikiran nuduh ka amang. Berhubung si Jena ngaliwat ningali amang mawa budak, cenah ngagandong budak. Ya urang asa teu percaya makana urang manggil teh ieu dukun teh kitu boga si Bento. Nya ayeuna mah tos kabukti meureunnan tah. Berarti bener amang teh ngingu tuyul. Ya kumaha amang mah atuh da bingung. Budakna mere duit, amang butuh. Nya dicokot weh, budakna digendong bawa balik. Yo mang, ayeuna mah kabukti geus pan nya di dinya geus nyokot sorangan. Duit nu geus leungit mah geus keun bae daripada dinya kurang bawa ka RT ngaramekeun. Ieu tuyul ge ambe aman. Urang ditewak kieu ku aturan. Kumaha? Mangga. Lur, kumaha lur? Udah udah lah ieu. Dah, udah tuh. Anu rada berat ye. Naon? Buset, alabatan manggo par setengah kintal ye. Aku kudu ge. Eh lah, gampang. Beda ya, bayar. Jang nyokot wadah. Botol naon? Tadi nong kemana? Mana nanti? Dua Naon ah? Nah, turun ah. Pan teuing, bawa sare sia mah. Ya, Pak. Iya. Rada rek sih euy kalau ka mangkat ka dapur budak teh goblok. Mau wadang udah ke dapur mah tah mah. Berung budak teh. Tarik mang. Ayo tuh. Duh, hese euy. Coba panggeroankeun ku amang. Jang, yuk. Jang. Tuh, ayo tuh. Nah, datang nih. Eh, itu aya. Mana aing itu nemponya toh? Naon datang? Itu bunda. Mana? Ayo bunda. Si Amang. Amang. Cik ulah kewa. Aku nang ku aing. Buru nangan tutup, nangan tutup. Nangan tutup. Iya, Pak RT ya. Ada lepas. Bangga-bangga deh. Kalian, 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 kalian. Tah, geunang Mang geus di jero Mang. Geus ya. Geus. Geus aya tah. Nah, ayeuna mah Mang kusabab ayeuna mah tuyulan geus beunang. Ayeuna mah Amang tobat ya. Neangan anu rezeki nu halal. Da urang oge menang usaha teh kesang kanu bool-bool Mang. Lagi ayeuna teh duit teh leungit dicokot ku tuyul. Sakit teh di dieu, tah di dieu. Aduh. Geus ayeuna mah nya wayahna. Ayeuna mah beunang, aman, aman. Beureunan geus ayeuna mah. Nya hampura Amang mah ieu mah nya. Geus tah acan ge nya atos anu ka ieuna Amang mah nya hampura. Da Amang ge nang mulung soalna mah. Nya kumaha atuh da nya bade dicanak mangga eta mah. Oh, Mang, itu nya ayeuna mah ieu geus beunang pan Amang ieu geus dihampura meureun ge ieu berhubung si bos pan geus nundutan wae. Heeh. Penting ongkoh ayeuna mah nya. Istirahat. Ayo urang rek ngeureuyeuh ye. Eh, Hampura nya, Mang, nya. Hampura ye ngaganggu ya penting-penting. Nya hampura nya Amang ge. Kan eta mah teh bisi lepas eh bang deui. Moal ieu moal lepas ieu. Action. Ya dikembalikan ieu coba. Tong lah berhasil di. Action. Kamana sih teh nu liar teh? Ampun ah, paket skincare kedeung deui. Skincare akan ya. Heeh, bener. Action. Ayo ganti. Eh, siap. Ya tuh ningali datang tunggul kan we. Bunuh. Action. Tuyulnya di mana? Di mana tuyul? Tuyulnya di mana? Di mana ayeuna tuyulna? Action. Bos, ding deui mentok. Oh, nyaho aing. Jauh teh nya li li neang naon li lila tuh. Waduh. Ya li na na li. Apa anjing? Aduh, kumaha ieu aduh. Action. Oh, sudah nu ka mana lila teh ini. Oh iya. Terus tadi Apaan? Apaan eta apaan geus jana tadi? Tadi pas jana. Eh, buah sare tadi gimana? Sare gitu. Action. Ayo bos. Lilanya nah si Bento teh. Kene kene balikan deh, balikan deh. Action. Deh aing aing seri mon. Ya geus jadi heula sok itu. Action. Narek aing hayu urang mah. Ayo enggaskeun. Kemana? Nya teu nanaon aing sih oge gitu. Aing kalau ngilu ada di Mohon. Apa aing mah endingna bae seri ningali ningali sia.